mengidentiskan identikna identifikasi maka jelema mah kudu beda jeung makhluk sejen. Di antaranya harus melalui perkawinan seperti mana. Jadi lamun secara alaminya mah keur Allah teu masalah rek kawin rek teu kawin anggar we bakal alanakan. Tapi pikeun menjaga kehormatan Adam. Adam punya etika kehormatan, harus dijaga kehormatannya. Maka ketika jalma anu lahir tidak dalam perkawinan, aya jatuh sanksi tidak layak. Kasar nama dilibatkan dalam aktivitas kekhalifahan tadi. Jadi kan aya sanksi teu meunang jadi imam, teu meunang jadi pamimpin, lamun budak anu lahir di luar perkawinan. Karena kemuliaan Adam itu sudah jatuh. Maka Jibril harus disilang. Ieu teh mun kan ari baheula macan aya jelema teh. Jadi cara sistem memecah belah supaya lebih berkembang banyak gitulah sebetulnya. Jadi salah satu larangan pertama teh teu meunang kawin dalam satu kelahiran yang sama. Kan lahirnya Qabil jeung Ikrimah, Habil jeung Labda. Itu disilang. Memang eta larangan teh itu bersifat pengharaman ya, lain bersifat pengharaman maksudnya haram lamun kawin kadinya lain gitu. Daerah boleh pakai kawin. Dawuh deui jelemahna. Tapi mengisarahkan bahwa suatu saat mah aya pembatasan lebih dari itu nah, jadi harus disilang. Jadi nya mun ka Adam baheula teu meunang ngadeuketan. Nah, tak ieu mah doktrin ka anakna harus teu meunang kawin dalam satu peristiwa kelahiran itu. Larangan kedua. Tapi kulantaran secara fisik Qabil nama ngan dicaritakeun awena Ikrimah pasangan Qabil gelis gitu saja. Labda pasangan Habil kurang gelis. Ya gitu keterangan. Kumaha ari lalakina tadi disebutkeun secara umum mah ngan lamun diisarahkeun kata lain ada hadis Imam Nasai yen kelahiran Nabi Adam teh lamun lalakina kasep melahir dalam satu keluar bareng dua ada patutur pasti lamun awena geulis lalakina kurang. Besok dua-dua sadero atau lamun lalakina kasep pasti kurang. Berarti berkesimpulan lamun iklim malah hidup gelis berarti Qabil goreng gitu. Tapi kade goreng tersebut teh lain goreng siga zaman ayeuna. Salah. Lantaran sagoreng-gorengna baheula masih kene orsilna Adam. Bisa teh. Karena Adam kan pang sempurna ciptaan tanpa cacat, sekalipun anaknya goreng lain hatinya goreng patut gitu lah ya. Hanya berbeda dari curang berbeda di Adam lah. Adam geus tanpa cacat lah. Ketika anak sebut gue Qabil teh beda di Adam. Lain hatinya goreng patut lah segala lagi gitu lah. Orsinena kan ada, mal mungkin goreng-goreng bisa sehingga orang Irian atau lain gitu.
ya disebut gelis, maka gelis tersebut kemiripan jeung Hawa karena Hawa orisinil. Namun labuda kurang gelis lain gelisnya lain goreng sebenarnya mah artinya mangan beda jeung Hawa gitu. Urang suka persepsi siga urang ieu lain gitu. Lain goreng gitu, hidup segala macam lain. Kan ieu teh alamna seperti tah dia naluri manusia, naluri jelema lah. Ya. Ketika ku Adam dicaritakeun kitu maka Qabil protes. Nah, berenang boga teh nyawaan. Padahal lamun teh mah yang cek ahli tafsir, labuda nu dianggap goreng lahir zaman ayeuna teangan panggelisna masih keneh. Jadi eta teh kan lain berdasarkan wahyu. Jadi teh loba tapakuran ya. Bogo pasangan. Ketika pasea cek Adam berdasarkan memang doktrin ya Allah langsung kudu disilang tapi nu teh. Tuh protes teh Qabil. Tapi teu caritakeun awe nama Iklimah jeung labuda protes. Ji. Lamun Habil teu kacaritakeun protes, da siga urang bakal kitu. Ieu mah seandainya urang gitu. Pas dicalonkeun anu gelis sama protes kan. Jadi manusia gitu. Kusabab aya doktrin itu maka nyaman aja menerimalah keputusan tersebut. Nah, kemudian Adam untuk menentukan kusabab kenapa kumaha kenapa jeung segala macam anak-anakna cek Adam lain mari urusan urang. Daima di ditu. Maneh teh kudu kitu. Pikeun ngabuktiikeunana dalam arti apakah protes maneh teh diterima atau ku Allah atau aturan urang diterima ku Allah kitu cek Adam. Itu inti nama kan Adam. Itu aturan maneh teh kudu silang. Qabil protes. Jadi kasus nama apakah protes Qabil teh dibenarkan teh ku Allah antara yang kawin ka Iklimah atau dalam arti bisi maneh teu percaya lamun ieu teh doktrin ti Allah gitu. Jadi kasusnya Adam jeung anak, bapak jeung anak. Tapi objekna anak jeung anak. Kan masalah kawin anak jeung anak ada yang masalah diterima nah nu mana gitu nu bener kan mana kahayang maneh Qabil atau memang aturan bapak tapi kan membuktikan mana nu bener jeung mana nu diterima jadi mana kudu berubah jadi gitu. Nah, salila begitu datang ke alam dunia maka anu pangheulana digarap ku Adam anu pangheulana nya mudah lupa ku Adam teh kahiji mulih iman walau alam kita pokoknya gimana pokoknya jadi perlindungan lah seperti sare setelah itu maka ada pangheulana usaha teh pepelakan jeung ternak rumput maka otomatis dua bidang eta weta ku anakna nu opat kan dua pasang dengan sendirinya si anak tersebut ada naluri lah mudah-mudahan yang rasa pepelakan kesoalnya itu maka dibiarkan ku Adam anak tersebut kemana loyokna teh ketika Qabil resep
pepelakan biarkan akhirnya dipupuk intinya ketika tinggal Habil resep karena ternak mainan dipupuk kadinya maka jadi anak tersebut masing-masing punya garap itulah kurang lebih. Jadi lain didoktrin mana kudu anu walawar itu ceritanya jadi anak teh membawa harus resep ka dieu maka dibiarkan resep itu eta ge pendidikan cek ahli tafsir mah bahwa urang ka anak teh teu bisa dalam urusan dunia kudu anu cek bapak gitu jadi kudu tingali heula budak teh ka mana loyongna gitu sama biasanya lamun resep mah jangan rapat diajar gitu. Mangawe lah mun urang resep mah sok dipelajari lamun resep mah dapat sok ya nah ketika ku ada maneh wayahna maneh kudu dibuktikan sok maneh nyandiakeun keur kurban masing-masing ya kulantaran ya kan ari Habil memerunan dalam keadaan hate nanti sedang happy lah lebar tidak masalah cek kurang mah kuring mah terserah bapak lah rek kawin ka Ikrimah oke kawin ka budak mah teu masalah kok cek bapak kumaha kan gitu we tapi Habil mah dalam keadaan hatena teu narima berarti sedang amarah nafsu berat hati maka ketika harus kurban oke Habil mah neangan hasil pertanian anu goreng dan gandum cari yang pertama ditanam gandum Habil neangan domba anu pang alus-alusna ya gitu pang alusnya bukan pang lintuna pencokuran pang rangaekna secara domba lain sapi warga hal maka cek Adam tuna di bukit di puncak gunung urang pasti tulis kapolong di mana-mana saksian mana diterima oke bakal dicepat ku Allah diterima nah ini lamun kembali karena logika ulang ketika disimpan di situ masing-masing di tempat salokasi satepat lain dipisahkan jarak jauh satepat tuna domba tuna hasil tani maka nu disamer teh ku seuneu gitu nya lantaran bahasa baheula iwati seuneu mun ayeuna mah saperti meureun seperti gelap lah nyamber gitu nah yang kilaban cek urang sabenerna dijelaskeun dina kitab pohon nya jadi bentukna teh da disebutkeun seuneu dan serap tapi bodas disebutkan hasil lain pokoknya masih kecepatan ukur sakit disamar lah cek urang sabab di tempat itu sugan aya jemput tutung di sana baru tutung ya nah eta mah diambil tapi hasil tadi mah diantep teu kacopot sedengkeun nu dipersembahkeun ku Qabil teh pertanian pokok jeung pendukungna lah mencek urang mah gandum jeung sayuran lah ya bukan teh sayuran mungkin aya purka mungkin segala macam lah pokoknya hasil tani komplit tuna we jadi sabaraha nyebutkeun 7 rupa coba kalau alam logika na ya urang lamun berpikir seandainya domba kan gitu seandainya gitu lamun nu disembahkeun ku Qabil bener domba kayak kami jalan ini mah lamun teh mah gitu ya urang berpikir sederhana seandainya tulah misalkan sayuran dan segala macam di tempat yang sama jelas pasti akan kudu malah ya ya sih lamun geus keyakinannya domba pasti kalau namanya nggak lewas lah dalam arti mah lamun secara alaminya ya tapi kenapa kudu makin teu ditoel aja ngagambarkeun goreng patutna nu disembahkeun ku Qabil
ketika ayah bukti itu, ya ayah bukti itu, maka nah ini sadakian kemana? Ya saya gitu mah, tak berdaya lah. Jadi sabar degong bedogong pun masih ada bapak, jeung jarak masih dekat. Akhirnya dikawinkan secara silang. Tadi dia lamun dina artinya dina hati. Lantana birra hatta tunfiqu bima tuhibbun. Itu ayat dua perkara yang perlu dipelajari. Saur Allah mane mual bisa mencapai derajat mabrur. Kurang sok hayang mabrur kan. Ibadah mabrur teh lain haji unggul. Jadi semua ibadah bisa mencapai tingkat mabrur. Ngan kurang di kampanye itu di populerna istilah haji unggul. Jadi seolah-olah Indonesia ngaul istilah mabrur. Jadi angel ibadah mah tilu. Mardud, makbul, mabrur. Ditolak, diterima, dan ada proses. Mabrur diterima tanpa proses. Jadi mau diurang mah ditolak sudah, terus mana mah bisa. Diterima tes lah. Tapi kalau mabrur terima tanpa tes langsung. Mabrur. Pun mana hayang diterima ibadah mencapai mabrur moal bisa, kecuali harus sanggup mengeluarkan anu kumaneh dipikasa. Hatta tunfiqu menginfakkeun, mengeluarkan, mengorbankan nu kumaneh dipikasa. Ma tuhibbun. Jadi tak ieu teh dikesampingkeun ku urang. Jadi itu Habil teh mengorbankan yang terbaik. Ini domba pang alusna, tapi kan tadi acak kabeh eueuh di bawa. Matur nuwun. Jadi katingal dari tak eta teh kitu maksudna. Ayeuna urang khusus mun kurban neangan domba pang alusna atawa neangan domba pang bunga. Kembali. Itu khusus kurbannya kan itu teh umum ayat Quran itu umum. Ayeuna urang bulan kemarin kali urang nyaho salat yang terbaik, urang nyaho ngaji yang terbaik, urang nyaho pagawean yang terbaik. Jadi pilih mana? Jujur dah kabeh ya. Jawab gue. Aya anu ironis pisan, ironis di macek mangare kayak gitu. Kan iya ya, urang teh kan mempersembahkan, bisa memberikan ke Allah tuh materi, bisa memberikan pegawaian, bisa memberikan kata-kata apa saja, harus yang terbaik kan gitu loh. Mun hayang mabrur. Bari urang nyaho mana yang terbaik. Nah, gitu. Tanda diterima di dunia teh ada tanda diterima. Satu, diterima mabrur itu memang diambil oleh Allah langsung. Seperti di Sambarna domba. Tapi seandainya diterima katakan makbul disebut seandainya lamun si sayuran dan gandum tersebut dihakan heula ku domba sebut berarti makbul. Berarti dua diterima, cuma derajatnya beda. Tapi kan domba ternyatu acan gitu hayang. Jadi nggak gambarkan. Ayat 2. Berarti orang mun mere kabatur teh harus yakin si orang yang diberi teh begieu jeung resepna.
Dia standar. Ini contoh ulang rek mare naon ya kalau dek sedekah. Lain kahayang urang, lain kabeuki urang. Tapi kudu kahayang si eta, kabeuki si eta nu urang rek dibere. Kakara begitu dibere, alhamdulillah ke aing hayang jeung beuki. Tak eta teh tandana ibadah diterima. Tapi ketika urang ge mau ngadahar da geus sesa, urang ge geus tanda, tak namanya kita teh. Berarti teu diterima. Itu kan? Urang teh kalau kenal mah goblok sia nuhun gitu. Lah, ngaksa. Kan teu beuki. Iya. Macam-macam. Ya. Tak urang tara mikir kadenya teh. Kuduna mun urang rek sodako, ya. Satu dipikir kemampuan urang. Kedua, saha nu rek dileh. Mun urang nggak mampu na 10.000, kalau mereka kolot, mereka kolot aja ke aing merasa gitu. Coba mereka kamu udah nuhun, nah tetap sholat nanti bisa nabung kan? Nabung lah, karena udah kuna dia merasa kurang. Udah lah, kalau kau nggak jadi suku boleh. Jadi urangna kemampuannya terus sahan rek dileh. Karena jadi maka disebutkan Syekh Nabi daripada merek dalam arti menghina lebih baik ucapkan subhanallah. Sebab kurang merek bukan berarti memberi, bisa jadi ngahina. Ya benernya kurang sok ngomong kieu ka batur. Lah atuh si eta sampuraha gede berarti menghina orang. Nggak sih, saya masih itu gede. Nah, hina jelema betah. Walaupun merek kasar gawe itu si anu kita, saudara si eta bare sakitu gede. Berarti sudah menghina terang-terangan ngahina jelema. Tapi lamun kieu mah ngomong lamun pagawean kieu kira-kira sabaraha dibayar. Nah, gitu. Bercerita tentang pagawean lu geus menggali sumur teh sekian, ya sudah kali sumur. Ukuran pekerjaan lain ukuran jelema kan. Eta mah teu ngahina. Bisa teh kapan? Walaupun hanya lisan juga. Aya deui nu leuwih. Ah, sama taruh jauh berapa nih? Diri hati lah. Ngan eta we perjalanan anu pendidikan anu yang dina tentang peristiwa kurban. Maka kue Allah langsung watlu alaihim naba abdai Adam bil haq. Allah langsung ke Kanjeng Nabi Muhammad terangkeun ejereskeun tentang peristiwa baheula anak dua anak Adam dengan sebenarnya iz qoroba kurbaran patuh kubila min ahadihima walam yutaqabbal minal akhar. Sakit. Sinjen teh Muhammad jelaskan perumpamaan baheula yang pernah terjadi pengorbanan. Diterima dari satu, tidak diterima tilu sejen. Tadi. Aya dampak berikutnya kola. Kita mah sabarna dia tuh peristiwa dulu. Kawin we katakanlah berkembang biak masing-masing berumah tangga. Lamun seorang kawin si lelaki tersebut ada unsur keterpaksaan atau karena kurang bogo, iya, maka keikhlasannya sengaja. Maka perlu nabogoh. Nah, cek Nabi ya gitu. Memang Nabi nyebutkan harus ada bogoh. Kan? Nabi mah menggambarkan bogoh itu biasa datang belakangan. Nah, sebab orang kudu paham mengarah bogoh. Di urang mah aya hukumnya eta.
aya istilah rogib, aya istilah hukum tak kudu paham kene kan. Maka otomatis di dalam hubungan berumah tangga nate ada kurang harmonis. Kurang harmonis. Sedangkan Habil rumah tangga kebetulan pemajikanana gelis kan. Salah sahijina dua pasangan anu kitu teh bisa disebutkan nu hiji sangat kurang harmonis, anu hiji bisa jadi terlalu over harmonis gitu katakan. Jadi leuwih teuing. Maka dia nggambarkeun bahwa karakter nu leuwih jeung karakter nu sareng teh bisa disebutkan masing-masing bawa negatif. Berkembang weh tah dua teh sangat terkasaritakeun berapa nama hiji pasangan teh boga anak mah terkasaritakeun di dieu mah ngan diisarahkeun teh kieu sebelum Nabi Adam maut maka Adam diperlihatkan keturunan per 100 tahun lah, per 100 tahun sekian, per 100 tahun sekian, per 100 tahun sekian itu perkembangan anak itu nanti. Maka diceritakan ketika mencapai 400.000 jumlah Adam wafat. Ya berarti Adam teh maut ketika anak itu geus mencapai 400.000. Berarti itu mah mau dibagi rata kira-kira hampir kabul setelah ini. Anak namanya. Tak karena memang Qabil teh dendamna teh teu cager-cager tadikeun ka laak bulanna ngahaja datang. Tapi ya teh geus masa ieu geus barangakan gitu. Geus arangakan datang. Urang punya program suatu saat maneh dipayahan. Habil kan maneh begitu. Maneh mangeun kan gara-gara mun eueuh anu mah urang teh pasti kawin ka iklim. Jadi aya kecurigaan tadi dieu. Ya, ada kecurigaan. Yen ceuk Qabil ieu kebijakan Adam teh lain. Wah, di mana tegangna itu? Si Qabil teh uring-uringan dan berbagai macam macam-macam dari mana kalah ya. Akhirnya kesadaran kurang dari mana rusak, akhirnya masuk musuh manusia. Nah, dan iblis menghasut ka Qabil dina kaayaan keur teu ikhlas kan teu narima dina kaayaan keur dendam tahaneun teu bisa kawin ka itu bisa asup iblis ngagoda cerita mah ngajari rek diri jelema eta si iblis aja ieu teh dicaritakeun seperti Syaihun Kabir, maksudnya aki-aki tapi weruh loba ilmu gitu kalau model lah. Coba siga Syaihuna lah gitu ya. Lamun Qabil dalam keadaan sadar, lamun mana sadar pasti mana boga pikir sahadeui lamun lain jelema berarti malaikat, lamun malaikat berarti iblis. Mana nyaho kan. Tapi ketika datang si aki-aki mamatahan tersebut mere informasi nanyakeun bisa kurang majang kumaha kieu-kieu nyaritakeun pengalaman kieu. Oh, atuh cerita mah permainan antara Adam jeung Habil. Jadi we semakin curiga, ieu sakurang mah ieu teh rekayasa lah. Lantaran meureun Habil seolah-olah ngarayu bapa lah supaya itu kaurangkeun segala macam kan. Cek si iblis
Allah tegas ngaluarkeun maneh kembar jeung Ikrimah mah nya dikawinkan sejen. Artina ketika maneh bebarengan jeung Ikrimah berarti Allah geus masangkeun maneh jeung Ikrimah. Wadam dirubah. Naon? Coba kumaha pikir. Nah anu alus teu berkah. Omongan Adam nu bener teh atawa peristiwa terjadina kelahiran. Kitu menceuk kitu. Maka Qabil boga pikiran eta mah omongan Adam, omongan Bapa. Kan gitu, tapi anu jelasna kurang lahir babarengan jeung Ikrimah berarti kawin teh kumaha. Beuki penyata. Beuki gede dendamna teh. Teu pernah Qabil hayang nanyakeun siapa Anda. Lantaran poe ganya tak ada. Tapi kan ka ayeuna ge lamun jelema manusia pendendam atau jelema nu keur nyeri hate, tara mikiran siapa orang itu. Ada loba kajiba. Tapi kan ka ayeuna ketika jelema keur nyeri hate keur karut aya nu mare nasehat tara pernah nanya ka ieu. Tara kan? Nu penting aya le masuk tanta. Dek aya nu datang, rek urang nu datang. Anu paling marak di urang, anu paling marak zaman ayeuna ge sarta ieu. Matak Nabi ngomong teu meunang nepungan dukun, teu meunang kitu. Naon sabab ketika jelema nyeri hate banyak problem segala macam, tara mikiran si eta teh jelema bener kalah nu penting datang. Di mana ge kitu. Ya, tapi kan kayak boga program rencana iwari mau dipayahan kumaneh berarti kan itu mah balik di kampung itu kan cek kurang mah cek pemikiran ketika nahan segala macam gara-gara kurang menjadi orang yang dipermalukan segala macam maka ngancam ka Qabil. Cek Qabil soal diterima aja diterima mana innama yataqabbalallahu minal da Allah menerima lagi di jalan takwa lain masalah permainan urang jeung bapa atau layak kali wah mungkin nularan Allah atau malaikat bisa disogok geus kapulung pemane anu narima lagi berbentuk cahaya. Tapi beres baik, tutup amalan. Maka lain bahasa ilayah dakar laktu-laktu ini ma'alai basin yadaya ilayaka diakulaka. Cek Qabil terserah lah bisa lamun mana sampai ngangulangkeun ngomongkeun jeung melebarkan tangan baik maehan urang ngomong apa tangan. Urang ngomong apa kedua mau apa terserah mana. Dek maehan urang jelas urang mau ngalawan. Urang mau sarulana rek bergerak. Ini akhapular wa kuling sieun. Wallah. Ini uridu antabu'a bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar. Kuring mah moal jadi jelema anu saperti maneh. Nah, aku bergerak. Kenapa digaya kalimat itu potong sekali tafsir? Maneh boga tujuan pasti kahiji balik deui ka Allah teh mawa dosa sorangan, dosa maneh. Kadua mawa dosa pembunuhan. Jadi nu dieu teh dosa tidak menerima kebijakan di Allah tadi, menerima takdir geus dibuktikan ku sistem kubar mana bener kan tolak. Kaduana dosa wadalika jaja'ul zalimin eta memang layak saperti eta ganjaran jelema. Padahal tahun nafsahu faqad akhir faqad ba'da minal hasirin. Maka
geus teu kuat nahan emosina, akhirnya terjadi pembunuhan. Sakitu lah. Cari tanah kieu. Ketika geus berkembang segala macam, beranak pinak, masing-masing boga wilayah. Orang wilayah mun urang maneh bola tu maneh bola dieu masing-masing pertanian jeung masing-masing tempat panganggonan. Maka Adam diperintah ku Allah kudu ngalaksanakeun ibadah haji. Ya. Ketika ibadah haji, maka Adam ngawasiatkeun. Muncul orang mah menghapekeun urang dek kieu kieu maneh wayahna kudu anu urang ulah matahan nya ditinggalkeun dalam keadaan ada apa anak itu wasiat anu. Justru ketika Adam eueuh malah dianggap pakai kesempatan ku mobil tersebut neneangan kasampang di lapangan terbuka ada keur ngangon keur lalangkah ditilang buat gitu cerita ya. Nah sanggeus kitu bingung manehanana geus kieu jadi anu tabina akan aya rasa kumaha teu kabayang buka rasa puasa teh lah geus ngabuluh teh malah tambah bingung mun bapak balik ya, macam-macam segala macam neneangan si Aki anu hotan teuing ka mana datang-datang jadi bingung manehanana teh muncul urang mah kawan terbuluh laku nah, akhirna si eta teh mayit teh dipapakna mun ka mana urang cenah manehna leuleumpangan sampai 1 tahun mamanggul mayit adik sieun dek balik kumaha da mulih nyamun aya anakna loba habil teh loba mana sarua loba anak segala macam geus galede kudu ka mana urang di panggung asukan tah hobil mama mayit dikeresakeun dalam 1 tahun cenah teu buruk-buruk dulu kamu utuh aja. Nah, aya pendapat diputuskeun. Jadi kan kacek sawareh malamun teh mah sekarang aya kumpulan habil digali pasti butuh dalam keadaan asli. Namun cerita kamu teh mah kapangnya di mana kumpulan habil kalau digali bener pasti aya jelema butuh. Bahkan cek sawareh pasti getih lagi bocor kene. Malah. Lantaran tujuan Allah tapi kan ngabuktikan bahwa ia teh sejarah pertama tahun. Akhirnya suatu saat sampai maka mayit adina digapurakeun lewat seberjarak jauh pelong bari bingung gitu. Tah didinya oleh Allah nurunkeun huruf atawa ka cari karena kaaf teh mimitina teh hiji kan ningali mayit getihan kene kan kaaf teh makan bangke harinya maksudna mah si kaaf teh rek ngahakan bangke eta naluri we tah datang hiji deui parebut Gardu eta kasusna teh jadi Gardu teh merebutkeun habis pai hiji ya kieu lagi dari program Allah kan si gagak ngorehan gitu duluan ada terilhami kan si Habib teh ceureuh boleh kudu kieu meunang kitu kudu kitu laksanakeun dikubur maka dikubur saja istilah ngalor ngidul ngatasan dikubur seperti ka Badung segala macam kubur sudah dia peristiwa lumasar dalil ieu tah ya dalil lebih fokusnya bahwa ilmu pengetahuan dunia tersebut
itu ti Allah diilhamkan ka jelema. Jadi ti Allah seperti urang aya robek saha ilmuwan kabeh. Melong ini menang ilham, melong ini menang ilham, melong ini menang ilham. Ya. Qabil teh jelema jahat. Sebut teh jahat silakan. Tapi kan diilhami ku Allah. Diberi petunjuk ku Allah. Maka tong aneh pun kafir paling kafir dalam segi dunia. Satu itu. Kedua, nungaran petunjuk bersifat alam teh ieu dalilna. Mun urang nyebutkeun geus aya kuku euy sigana aya sema teu bisa disalahkeun lantaran aya Quran. Jadi bisa wae dalam hal-hal tertentu sok aya jadi kila-kila anu bersifat alami. Eta mah bisa lokal, bisa. Ya, ada cerita lain. Cerita-cerita ngomong. Aya perkara-perkara anu teu bisa ditolak, dikiaskeun. Ngan memang sifatna teu umum. Sifat individu lah atau lokalnya. Mun di Kerawang mah beureum kieu, bisa jadi mati beda. Gitu misalnya. Gitu. Nu paling kuat nama ya segala peristiwa di dunia teh pelajaran kejaman. Nah, iya. Ya. Eta kan kasus Kaat gelut itu kasus. Tapi di kolom Habil ingat, oh berarti ulang kurung itu. Nah, jadi kasus itu merupakan pelajaran. Sakabe itu terjadi pasti pelajari. Masa orang nggak jadi faktor terpikir ya. Jadi loba peristiwa terjadi pelajaran. Ya, cenahnya. Jadi segala sesuatu anu urang sok dianggap alamat teh bisa jadi betul. Lantaran Allah bisa mere petunjuk ka jelema melalui makhluk-makhluk musajin. Anu penting mah ulah musyrik sakitu. Jadi lamun tuh tandana euy aya anu seperti urang sok ngomong kieu tandana bintang anu berarti urang tah boleh saja tapi urang musyrik. Jadi Allah tak bisa mere tanda, mere alamat melalui makhluk-makhluk kecil itu sebutnya. Dampak lain secara akhirat dicatatkan ku Nabi setiap kali terjadi pembunuhan maka nambahan siksa kaum. Ya, secara itu, ya. Jadi kulantaran mana yang namanya contoh bisa sebutkan cikal bakalna kadinya. Maka loba ulama-ulama berpendapat seandainya ada kasus lain anu baru, siapa pencetusnya? Berarti mana seperti Qabil statusnya. Contohnya misalkan Qabil pembunuh tapi wajar ku batu teu. Tapi lamun aya jelema membunuh aya di jarak sistem membunuhna beda, misalkan dimutilasi tah. Siapa pertama yang mutilasi? Terus setiap terjadi mutilasi nambahan siksa. Ulama jadi memberi contoh. Anu eta teh kabeh disepakati keterangan ancaman akhirat seperti itu. Maka orang tidak bisa nyebut karunia Allah yang berbuat. Disebut ya ba'asallahu buroban. Ba'asallahu ba'as teh kalimat ba'as. Maka Nabi menyebut ini buistu lima karimal ahlak. Kuring diutus bahasana ba'as.
urang sok nyebut yauma yab'as, hari dibangkitkan, digudangkeun gitu. Ba'as oge artina ba'as. Kemudian di dieu ba'as berarti ba'as teh banyak artina di hari. Secara umum ba'as teh dimulainya sebuah peristiwa melalui perseorangan percontohan. Jadi sebutnya utusan. Berarti utusan di kalangan satu. Jadi mana ayat utusan kalangan satu ayat tuh. Berapa? Allah utus dua kaaf. Baba asallah buroban. Ya bahasu fil ardi ngabahas teh. Ayo ulang menyawa ngabahas teh. Diomongkeun. Nah, jadi muncul urang mah zaman ayeuna mah. Lamun diterangkeun pakai adegan teh. Hah? Prahmen atau naon? Baheula sistem sandiwara aya diterangkan dalam bentuk adegan. Menerangkan sesuatu bentuknya adegan, lain ku omongan. Nah, itu kan itu baheula fil ardi li yuriyahu kaifa yuwari sawata akhi. Tujuan Allah teh ngajelaskeun ka Qabil bagaimana cara menghilangkan akibat, maksudnya ngaruang bangke dulurna. Tapi kan si Kaat teh teu ngomong, tapi praktek yang manehanna. Satu praktek parebut bangke. Sadeungeunna parebut apa bae? Sarua parebut mah. Kemudian sarua pembunuhan. Nah, geus beda, jadi jelas geus dibunuh di luar, manehna mah geus ngabunuh can jadi dibahas ku adegan disebut apa itu maksudnya. Maka ya la ya wailata, nah aing belum teh gitu lah cek kasarna. Nah aing belum teh aja su ada porongnya teu becus siga kitu-kitu aja. Muncul urang beri kacida urang teu mikirna eleh ku kaat. Ya, sapinter-pinterna jelema ngaku pinter lamun teu meunang petunjuk Allah moal becus. Itu kesimpulanna. Kalaupun satu nu alam dianggap tidak hargana segala macam, ketika ku Allah diberi ngerti, bakal ngerti gitu. Nah, kan mau bahasa kok ngerti nan. Jadi antaranya ya. Cek saware ieu teh manufakeun bentuk lamun urang sakibut mayyahillah fala mudhillalah. Mun jalma meunang hidayah ti Allah, moal aya kekuatan lain anu ngalangsungkeunana. Wa may yudhil sahaja lamun ku Allah ditalangsungkeun, fala hadiyalah moal aya nu mampu mereh hidayah. Itu ya masalah. Tapi ini poin kedua, ternyata ilmu teh bisa datang melalui satu di urang aya jurus pemacan, kan belum macan gitu. Jurus pemonyet kan monyet. Kenapa ya mungkin kira aya di batu aya petak 9. Petak 9 jurus di mana petak 9? Dengan bangkong, ini bangkong macam nah itu teh ilmu ilham. Naon kerja mah anu bertafakur seperti itu disebut beda tentang inna fi khalqis sawatil ardi wa ikhtilafil laili wa nahari la ayatin ulil albab. Diciptakeun langit bumi gunta-gantina bulan jeung peuting eta teh mangrupakeun bacaan-bacaan ayat. Ayat teh kan sok perhatian tanda-tanda bacaan, berarti dibaca itu tanda-tandanya. Kajama anu boga otak liulil albab, kajama anu otak boga difungsikan digunakan ulul albab. Tapi walaupun aya
terjadi ayat-ayatna berang pentingna ari urang teu digunakeun mah anggar bodoh tuh lantaran diciptakeun eta teh pendidikan ka urang. Ayeuna model urang cicing di ieu mah nyaho teh guru berarti kudu kaya kudu keluar di mah tuh itu guru ini sakaranya. Jadi sebut lah lamun secara teori mah ngajempro wae di pasantren lamun teu pernah keluar tetap kemana. Jelema di luar wae teu ngolong pergi kan sama makan. Jadi kayak nanti bisa kapaham nanti melalui drama yang sebenarnya. Aku bisa hadal bro, teu becus kieu-kieu aja. Kalau ada air bahasa dari maka baru manehna mengutan ngaruang. Maka ingat ngaruang begitu saja. Can aya kapan, can aya naon, can aya kita eta peristiwa hadir mobil. Bayang tapi kan itu yang menggunakan apa belajar saya dia loh. Saya peristiwa pembunuhan. Setia berbuat. Dengan poin tambahan ketika ayah berita Adam sekular kan diceritakan pada kiranya ya mungkin enak bahwa ada kan diturunkan di daerah India atau di mana India lah ada lumpang kan ke Arab jadi isinya apa ada di Arab tempat megah segala macam memang kalau ibadah haji ada maka ibadah haji ada dekat ceritakan seperti apa ibadahnya diceritakan ngan saware 1 tahun ibadahnya ada ibadah haji jadi siapa mah ibadah ada hubungannya panjang kan jadi ulang kapan saminggu lah namanya kurang lebih saminggu lah ibadah haji namun ulang dijadwalkan tanpa ayah nomor antrian kan saminggu beres ibadah haji jadi poin olahraga ibadah haji sareti ada masa tahun tengguah awal-awal mungkin banyak tambahan-tambahan kenapa gitu ya untuk mensucikan diri beratnya Allah karena biasa harus ini kalau diceritakan memang diceritakan rincian nama ya ketika Adam lulus melaksanakan itu ini karena jatuh ngaran Sofiyullah Adam Sofiyullah Adam disucikan Allah hadir jadi kamari patalaku Adam warobohu bikariwatin ketika Allah mengunjungi Adam sebelum Adam diusir mane kabinya kudu ini urang mah nyaho nate robana dolana ambusana wa ilang kahilana wa talahna lapur eta teh ucapanna tapi praktek fisiknya tidak bayangkeun deui turun ka bumi membina rumah tangga ngurus anak sampai gede di antaranya jadinya Habil terjadi peristiwa itu Adam keur ngalaksanakeun ibadah haji eta teh belum jatuh vonis hampura ti Allah subhanahu wa taala jadi saudara ya urang mah karek ayeuna dosa ayeuna tobat hayang ayeuna dihampura bahkan sama vonis dia bisa urang geus tobat ujug-ujug anggap suci ya ujug-ujug mudah bisa urang bangga diumur urang geus tobat diumur pun gak bantu dah boleh tadi bawah itu kan bila kan setelah beres haji pulang baru katanya disebut ayat wahyu maneh sofiyullah telah dibersihkan helang deui kembali di Rasulullah karek sampai itu berita datang di dia teh geus eueuh sasaha lantaran mobil anak turunan manhaj dibawa ngungsi kabeh ka pasisian laut jadi pilih daerah sekitar sisi laut tapi belah mana
Aya cerita itu aya. Pokoknya di daerah pantai, terutama wilayah Karawang itu juga katakan. Nah, tadinya ya, beda ya. Tapi Habil mah mana anak-anak kan not idenya melanjutkan kehidupan di pegunungan itu saja. Jadi itu beranak gitu. Nah, ketika Adam ngadenge peristiwa itu sedihnya bukan main. Ngan karek dua-duana mudah-mudah opat pasangan. Ku Allah ngandung deui Hawa. Lahir langsung lingkaran teh ku Allah langsung sis aristis teh hati teh hadiah atawa hiburan atawa naon supaya jaga jadi hati nah panggadenya naon jadi sis teh pemberian Allah disebut hibatullah artina hibatullah teh pemberian dia Allah jadi muncul orang kan seringnya kabina-bina kan ngan sakit guna budak teh mau tinggi memang geus beranak loba tapi kan sifat kedekatannya jadinya kakak we dibere sis jadi sis teh hatina tambahan beri latih Allah supaya Adam terhibur sama bisa dikatakan Adam jeung Hawa teh ilmu tersebut teh bisa urang mah hilang gairah duit gairah kayak teh untuk karek bunga menang wahyu di Allah dirina geus dihampura jeung Hawa bersih can dia menikmati itu datang kalembur aya kasus seperti itu jadi seperti ini datang ibarat ku Allah ngandung lahir gitu ya mengalir aya paling ngawayuna tuh kasahat bulan ngawaya yang nyandungna teh kasahat saha teh Nabi Adam teh oh Nabi Adam teh ayanya anu hiji we hiji wae da ngan hiji pasanganna jadi sak kabeh nabi istrina lebih hiji kecuali Adam da Adam mah ngan tulang rusukna hiji lah ana jadi hiji hiji Hawa unggul kaya jadi di surga sakabeh nabi pasti istrina lebih banyak pasti nyandung bahkan Nabi Isa pun suatu saat kelahirkannya sana bakal istri jeung ya kabeh eta semua umat Nabi Muhammad sakabeh umat Nabi Muhammad paling saeutik di surga pamajikanna dua caranya urang ayeuna boga tetep bakal mau parawan can kawin paek walau alamna gitu nya jeung teuing nu mana nih pasangan urang lantaran ketika Nabi ge pernah nyarita kasih dia Khadijah Khadijah mana yang teu Maryam ya apa Maryam Maryam anak Imran tah eta teh pamajikan urang sareha cekna masana sabaraha tahun beda ti Nabi kasih ti Maryam kurang lebih lah 500 tak lebih ya pokoknya mah jarakna 500 tahun lebih kawin di akhirat berarti kurang ge can eueuh teh makhluk masa depan teh masuk kotan ke di akhirat jadi di dunia mah belum tentu pemajikan dia kan engke mah di akhirat walau alam ngan mungkin kata lantaran aya hadis lain nyata seandainya lamun rumah tangga tersebut teh mencapai kesuksesan nyata sakinah mawaddah warahmah sudah mencapai rahmat. Jadi ulang teh rumah tangga teh kan pertama sakinah, cicing tetap renggenek aman damai tanpa pasea. Itu sudah mawadah. Mawadah tuh bro. Tadinya lamun mawadah lamun kurang geus teu butuh nanaon dalam arti teu butuh kudu saja tercukupi semua di dalam rumah tangga pamajikan urang itu geus tidak membutuhkan lain dalam segala hal cukup terpenuhi dalam rumah tangga baru mawadah dunya keneh can bisa
Lamun rumah tangga terus disyukuri di jalan Allah, baru Allah memberikan rahmat. Nah, rumah tangga nak walau alam masih kata apa? Apakah rahmat? Yang anu jelas, lamun kanyaahna jeung tanggung jawabna geus diukur ku akhirat. Lamun kanyaah jeung tanggung jawabna diukur ku akhirat, contohna kieu. Ketika urang katakan we usaha, maka pamajikan selalu berpikir hariwang sok sieun salaki aing nengan rezeki haram. Itu berarti bisnya akhirat. Ya, maka ketika manehna narima rezeki di salaki akan berpikir bakal pujuk-pujuk narima, bakal mencoba filter gerak. Perlu kita ditanyakan bisi haram atau henteu. Mau pemajikan, lamun ditanyakan hasilnya negara segala macam. Itu jelas si pemajikan mau pujuk-pujuk bunga narima rezeki berpikir sok sieun. Minimal pemajikan bakalan ieu rezeki teh geus jamin halal. Muncul lagi jamin halal. Pantang. Aya teh pemajikan itu. Lamun geus kitu itu rumah tangga rahmat. Baru ke akhirat insyaallah barengan. Ya. Tapi naon atuh rumah tangga gunana ceuk simkuring deui. Ya lah, susah. Mencari rahmat dalam jalur rumah tangga itu hese, tidak semudah itu. Tapi ayeuna mah kieu we lah. Mencari pahala mudah, tinggal ikhlas. Sakit itu gue secara teorinya, coba enggak? Anak batur, di palaban kurang, di mahan kurang segala macam. Pek ngalunyak deh. Kalau lah, tak mun kurang sabar, bisa pahala. Jadi ulah pikirkan pemajikan itu alus, pemajikan itu goreng segala macam ulah. Ketika pemajikan orang goreng patut akhlaknya gede kayaknya. Ketika pemajikan orang alus akhlaknya gede berkah. Dia lamun jelema berpikir tentang pahala memikirkan apakah pemajikan itu alus atau goreng. Ya kitu deui awewe. Jadi kan aya salah saurang awewe. Ya salah saurang awewe. Cuma di zaman baheula zaman Nabi. Geulis. Tapi di pegunungan di Malaysia jauh. Urang mau sebesar kota kenal. Hari ini aya awewe geus. Kapange ku salah saurang sahabat hatinya larinya di pasisian anu geulis. Aneh hanya bisa pulang di gunung anu geulis kieu kan gitu. Dulu dia aneh deui ketika kanyahoan eta salaki teh jama goreng patut. Akhlakna goreng, yarekan nampilin gajahnya segala macam. Salaki nanti tapi masih tapi keur kok berada eta. Anu teuing wajar saya. Ketika aya kesempatan boga-boga nanya Ujar pula masih, eta si sahabat, namanya juga iman kan. Ini kita sadar salah di abdi. Mana ngomong dia, ya, kuring boga pemajikan juga mana gitu lah. Wah, udah mereka diratu pula segala macam. Segala macam, kayak ngomong sama, tapi hanya bisa naik di kami kurang itu. Cuma jangan segala mun abdi goreng patuh kalakuan abdi maka abdi boga anggapan ieu siksaan juga ngarah abdi di akhirat mun abdi goreng mun abdi goreng anggap we salah kitu siksaan abdi dirinya daripada bisa di akhirat mun abdi jelema alus lamun abdi jelema alus kemudian tapi kan gitu, maka jadi ujian ke abdi ngarah abdi tinggi derajat di akhirat. Ke abdi itu masalah, rek alus, rek goreng salah itu penting akhirat sukses. Bisa teh aya we kitu.
Bang, kurang kan sekalinya. Walal akhiratu khairu wa abqa. Akhirat lebih bagus, lebih abadi. Khairul laka minal ula, lebih halus tidak punya apa aja iklan akhirat. Tapi orang tetap milih dunia lebih bagus. Kan aneh. Yang ini. Namun dibawa ke seumpamanya terus beranak pinak pada pasar kali. Ketika Habil dibunuh, jadi Qabil itu sempat pulang dan kamu juga bingung kumaha aja mengatasi majid, ya. Nah, manehna sebelum Adam waktu balik, jadi bisnya manehna lah cek Adam sekian tahun lah, sekian bulan bakal balik dulu. Isinya udah karena waktunya. Memang terjadi penguburan menang ilham di Kaab, manehna teh bisi kali aya kesempatan ada masih kita sebut. Nah, karena mana berpikir ya berpikir apa baik ini itu semakin terdesak begitu ayah sekian bulan itu macam kurang datang malah kumacarana manehna susurumputan balik. Maka anak-anak kawajibana kabeh dikumpulkeun di tahtimah dibawa pindah di boyong. Nah, ingat geus beranak pinang geus boboa. Jeung urang geus saperti lemur kieu lah, ya. Qabil biasanya. Teu bisa Qabil mau iklim malah anak lagi apa? Ngacagaan gitu. Pindah menjauhi tiada tempat ke sisi pantai gitu. Jadi sudah iklimah teu pernah disentuh ku Qabil. tinggal bunuh. Ya, mata rugi. Mata si Akin mau tahan gitu teh karena ya setan gitu kan gitu apa gitu. Hikmah kusabab dikawinkeunana teh disilang terjadi we mun kasep jeung nu teu geulis jeung teu kasep maka disimpulkeun moal pernah aya jelema anu kasepna melebihi Adam jeung nu geulis melebihi Hawa. Walau jadi tetap bakal kanyaman beda di akhirat dia pasti beda. Memang mau ayat sisi lain anu panggagah hebat itu Nabi Muhammad SAW itu versi lain, tapi di segi fisik jungkelak gitu nah ada awak landan orsin itu nah itu lah gitu. Jadi ulang mah campuran segala macam mah mungkin. Jadi lamun disebutkeun lamun dapuran geulis lain hatinya goreng patur siga urang Ethiopia segala lain kitu nya. Tetep mun ayeuna moal aya bari dengan kageulisan. Sakitu lah mudah-mudahan Allah SWT narima kana ibadah puasa urang. Amin.
akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.